Karena bab kedua dina kitab Riyadhus Shalihin nyaeta babut taubat, bab taubat. Hartosna para hadirin, Imam Nawawi sabadana maparinkeun materi tentang an-niyah, tentang niat. Anu beberapa pertemuan walaupun hadis teu kabaca sadaya kumargi memang waktos anu lami gitu ya pertemuanana, tapi intinya paratos dugi bahwa orang sadayana dina sagala hal yang terpenting adalah niat. Teras niat itu manghupikeun bagian penting tina agama, bahkan 30% ajaran agama itu aya dina bab niat gitu, dina niat. Bagi sadaya amal itu kedah dibentuk atau napi bakal jadi sebuah amal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala lamun eta amal teh aya 3 bagian anu mengiringina. Kahiji aya motivasi tina jiwa, aya niat teh, aya niat anu ikhlas, kadua diucapkeun, katilu dikerjakeun. Nah, bagian-bagian tersebut itu upami disempurnakeun dalam kehidupan orang termasuk mukmin anu hak, mukmin anu leres-leres, margi hati meniatkan, lisan mengucapkan, dan anggota badan orang sadayana ngalakukeun. Itulah definisi iman yang sesungguhnya. Kaum muslimin salajengna bab taubat, sabada niat langsung kena taubat. Naon maksudna? Imam Nawawi masihan uninga ke orang sadayana ulah hilap bahwa manusia di alam dunia ngandung atau napi gaduh perjalanan, gaduh tugas anu utami nyaeta ibadah. Tapi dina perjalanan ibadah eta tinangtos kumargi manusia dibekali ku Allah oge sanes sekedar hati, sanes sekedar akal, tapi ada oge nafsu. Nah, akal jeung nafsu itu selalu saling seret menyeret, salamina saling gesek, ingin menempati satu singgasana. Kalau diibaratkan singgasana nyaeta anu namina hati. Hati itu diibaratkan singgasana, kemudian anu mingpina selalu silih gesek antawis nafsu sareng akal. Kadang akal memimpin, maka ketika akal memimpin masyarakatna hartos sapertos soca telinga diibaratkan masyarakat raja eta, socana kupingna, angseuna, panangan, sampean sadayana bakal soleh ketika hati dipimpin ku akal. Tapi samulihna ketika hati itu dipimpin ku nafsu, maka anggota badan sadayana sebagai masyarakat akal, diibaratkan masyarakat akal, maka akan terjadi kemaksiatan dari mata, kemaksiatan dilakukan ku tangan, kemaksiatan dilakukan ku mulut jeung sajabina. Numawi kaum muslimin rahimakumullah, urang sadayana kedah laras-laras ngabina akal urang anu kedah selalu ditempatkeun di posisi hati itu. Ngan kumargi memang kehidupan aya 2, tadi teh aya akal aya nafsu. Kemudian kadang-kadang akal eleh, kadang-kadang nafsu anu menang, kadang sabalikna. Maka Allah Subhanahu wa taala di perjalanan hidup manusia menyediakan pintu untuk senantiasa manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ieu dasarna kanyaah rahmat Allah Subhanahu wa taala ka umat manusia, khususna umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyediakan bahwa jalan yang terbaik pikeun kembali ke Allah itu dengan taubat. Taubat itu dalam kata bahasa nama taba yatubu, artinya kembali. Kenapa kembali? Karena manusia pada asalnya adalah fitrah, pada asalnya tegaduh dosa.
teu gaduh naon-naon malah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah yang telah mengeluarkan, parantos ngaluarkeun aranjeun kabeh tina patuangan indung-indung anjeun kabeh, la ta'lamuna syai'a, dalam kondisi tidak tahu apa-apa. Kalau dipanjangkan, tidak bawa apa-apa, tidak bawa harta, tidak pakai baju malah, gitu. Bersih tanpa dosa. Nah, dalam perjalanan hidup ya bergesekan antara nilai-nilai malaikat atau nilai-nilai ilahiyah dengan nilai syaitoniyah. Karena ada tempatnya dibikin Allah di hati diri kita, ialah akal dan nafsu, dan itu selalu memperebutkan hati. Akhirnya kadang manusia itu baik, kadang juga salah. Ini kena kepada satu hadis bahwa Allah Rasul menyampaikan, al-insan mahalul khata wan nisyan. Manusia itu kadang bersalah, kadang lupa. Tapi tidak selamanya, karena yang selamanya adalah syaitan. Yang selamanya salah, iblis. Yang selamanya benar, malaikat. Nah, manusia ada potensi salah dan ada potensi benar. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan kepada nafs itu, kepada diri manusia itu, kadang kepujuran, kadang ketakwaan. Nah, untuk siapapun di antara kita kange sawai anu terkena terjerumus karena kepujuran, kejahatan, kezoliman, maka Allah sediakan pintunya untuk kembali bersuci, ialah dengan pintu taubat. Dan taubat ini telah jadi pintu seluruh umat manusia untuk kembali kepada Allah. Manusia pertama, bapak kita semua, Nabi Adam alaihissalam pun anjeunna bertobat ke Allah subhanahu wa ta'ala. Teladan yang luar biasa ti Nabi Adam alaihissalam. Anjeunna melanggar satu pelanggaran tapi bertobat lama luar biasa. 200 tahun. 200 tahun Nabi Adam menangis bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala untuk mentaubati kange tobat ke Allah tina satu pelanggaran. Urang wallahu alam, urang mesake buktosna nyeun dosa unggal dinten, tobatna jarang. Kangjeng Nabi Muhammad SAW 70 kali minimalna sehari semalam kangge beristighfar ke Allah subhanahu wa ta'ala, tangtosna istighfar anu berkualitas. Sanes istighfar anu dapun astagfirullah tanpa diikuti dengan pikiran dan hati. Istighfar Nabi, istighfar yang sangat berkualitas dengan tingkatan iman yang luar biasa, tingkatan iman yang tertinggi. Para ulama membagi iman aya 5, hiji iman taklid, kadua iman ilmu, katilu iman iyan ainul yakin, kaopat iman haqul yakin, dan kalima iman alfana ialah tenggelam dalam keindahan dan kenyamanan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sebagian ulama suka fana dan lupa makhluk, tapi kalau Nabi tidak pernah fana dengan melupakan makhluknya, tapi tidak pernah lupa kepada Allah subhanahu wa ta'ala hingga di dalam tidurnya. Otomatis ketika beristighfar, kangjeng Nabi Muhammad SAW sebagai manusia termulia yang tiada dosa, sudah dimaksum, anjeunna tetap istighfar minimal 70 kali sadinten sawengi. Istighfar yang disadari dengan penuh ketulusan dan keikhlasan, otomatis kualitas yang sangat tinggi. Pertanyaannya, ai urang tos tobat sabaraha kali sadinten sawengi anu ayem, anu disadari penuh ku urang. Nah ieu kada diamutan. Kadang-kadang orang taubat di ba'da salat pun, istighfar ba'da salat pun kadang-kadang hanya mengikuti imam. Kadang-kadang hanya bacaan wungkul dina lidah, tidak sampai di pikiran dan hati. Nah yuk ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, orang taubat ka Gusti Allah dengan taubat yang sesungguhnya, minimal dawaman al istighfar, minimal 70, 100, bahkan ari kita mada dosana loba, cing loba we itu 1000 kali, cik tah tina 1000 kali teh mana suga nu ngait kana hati anu sampai nyucutkeun cai mata orang sadayana. Sanes istighfar anu namun nu goang, tapi ulah henteu
lamun karek tiasa goang lanjutkan, insya Allah terus dilatih hingga istighfar itu adalah istighfar anu bisa mengetuk hati dan pikiran anu realisasi natina istighfar mata orang ngecelakeun cai soca ku sabab inget karena dosa-dosa. Dosa mah orang meseur lamun ditaliti maka bina-bina seureuna lupa ka Gusti Allah nya dina sagala hal, padahal teu kenging lupa ka Allah, teu kenging lupa. Kadang-kadang tesieun atau ngarasa nyaman, ngarasa aman dengan murka Allah, padahal jelema anu ngarasa aman tina murka Allah, tina bebendu Allah, tina ancaman Allah, itulah jelema anu rugi karena akan hidup semena-mena. Kaum muslimin muliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam 200 tahun tobatna membaca Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus membaca itu hingga ayatnya ayat dina Al-Qur'an nu kurang sok dibaca. Teraskeun ku urang. Luar biasa itu doa pengakuan dan ketawaduan Nabi Adam kepada Allah anu kedah kurang oge diikuti. Rabbana nun pangeran abdi zalamna parantos jahat abdi kana diri abdi. Angkusana kana diri abdi. Fa illam taghfir lana andai kata upami anjeun henteu ngahapunten kana dosa-dosa abdi lanakunanna minal khasirin, pasti pakai dua lam, pakai dua taukid. Yang pertama lam ibtida, anu kadua nun taukid sakilah deui lanakunanna, pasti kami termasuk orang anu rugi. Nah itulah taubat Nabi Adam alaihissalam. Bagaimana juga dengan taubatnya Nabi Yunus alaihissalam. Anjeunna dakwah nanging can tuntas berdakwah, anjeunna tos ngantunkeun kana dakwahna. Lajeng mentas lautan, di tengah lautan Nabi Yunus alaihissalam kapal nu ditunggangina oleh, dan ternyata harus diundi salah satu dikeluarkan tina kapal. 3 kali undian, 3 kali dikocok, ternyata nama Nabi Yunus selalu muncul. Nabi Yunus sejak kocokan pertama sudah kena, sudah masuk di pikirannya, wah ini saya. Anjeunna tuh siap melangkah, siap ngajeleng ke lautan pikeun membuang diri karena menyadari saya yang berdosa di kapal ini karena melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Dan sejak itu beliau terus mengingat Allah dengan ayat Allah Subhanahu wa taala. Tapi sadayana jamaah atau penduduk kapal itu, penumpang kapal sadar ini jalmi soleh, teu mungkin. Ulangi kocokan kedua. Ini luar biasa Ibu, Bapak. Nek dipikeun ka laut. Muncul salah seorang nu sejen pasti atoh sadayana. Laras Pak, sa masjid ayeuna kudu dipikeun hiji. Oke dikocok. Sebelum ada muncul nama pasti gempur sadayana. Waduh, bawa urang. Aduh gitu kan, semua pasti merasa panik. Buah urang. Teng muncul satu, langsung urang henteu alhamdulillah saya selamat. Tapi nu muncul Nabi Yunus anu dikenal soleh ku sadayana. Akhirna nakoda kapal kocok deui. Luar biasa, penduduk atanapi penumpang kapal anu sakitu seueurna siap. Ya mangga. Kabayang luar biasa. Kenapa kesolehan teu mungkin Yunus kudu dibuang. Nu kadua muncul lagi Nabi Yunus. Lega lagi, tapi kekeh cek nakoda sekali deui itu mungkin. Nah, tos katil kalina nembe ya. Padahal di pertama pun Nabi Yunus tuh siap, ketika muncul namanya tuh siap ngajeleng. Kenapa? Menyadari saya yang berdosa, meninggalkan umat, teu sabar dina dakwah. Nah, begitu long masuk di tengah laut, di tengah malam, di tengah laut, langsung ngajeleng dihandap Allah menyediakan lauk, langsung ngahantem Nabi Yunus. Wargi sadayana miyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, Nabi Yunus langsung sujud dina perut ikan. Bertaubat ke Allah dengan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Tinggal ku urang sadayana. Kesalahan beliau cuma satu, tapi anjeunna ngaku kezaliman ke Allah Subhanahu wa taala. Kesalahan Nabi
Adam pun cuma satu, tapi anjeunna ngaku zolim ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, piraku urang anu kesalahan geus teu kaitung, yeuh urang sasarangan ngaku zolim ke Allah tina hal anu rupi-rupi kelalaian, rupi-rupi dosa anu dipilampah kurang sadayana.